Tuangan naon? Aha. Benjol. Tuangan. Tuangan. Hah? Sireum. Eta aya Apip tuangan naon si Apip euy? Hah? Lamun si Apip. Heeh. Tuangna bala-bala. Bala-bala segede gajah. Ay, tapi gak amun datang teh lawan sok manyunan wae. Saha? Apip. Tenggelan mah atuh. Ku saha? Kumaha teh sama amat wani. Lain kamari rek nanya nya. Oh iya. Nah, kamari teh ka dieu. Sieun carekan. Sieun ku saha? Ku ade. Sieun dicarekan. Di naon teh ku ade? Disiksa. Make naon? Pake remote. Nah, teh ka dieu sieun ku naon maneh teh? Sieun kalingetan duit atuh aing teh kamari teh. Duit leungit. Abi teh tos meser gas heula, meser es kelapa. Langsung rusuh. Langsung itu meser bensin. Abi ka dieu tos meser bensin. Aya atos teh ka mana duka euy? Leungit. Leungit. Alah ya. Alah, tapi aya di dieu ya. Nah, pas leungit gasna diantepkeun teh di. Aya duit tahu aing. Kudu ngagantian atuh mah teh. Tapi atuh pada di dieu teh atuh teh. Mana tuh gantian? Atuh teh kamari teh ka dieu. Artisnya kan di dieu kapan dia kapanggih. Mah Atek mah ngeremu wae cenah sieun tenggelan ku Pak Haji. Heh. Nyumput tina kandang beurit. Atuh teh.